Bismillahirrahmanirrahim. Kalajengkeun maqalah dina kitab Uqudul Lujain. Ieu nyarioskeun tentang hadis Rasul anu eusina tentang keutamaan, fadilah, bisa oge disebut ganjaran atau pahala atau akibat baik tina saling menatapnya antara suami istri atau saling memperhatikeunana suami istri. Kasauran Kangjeng Nabi, iza anzara dimana ningali salaki kasaha ilam ro'atihi ka pamajikanana. Jadi ningalina lain kanu sejen tapi kanu jadi pamajikan. Sabalikna pamajikanna ge tidak tinggal diam. Wa nadzarat jeung ningali pamajikan kasaha ilaihi kasalakina. Jadi istri menatap suami, suami pun menatap istri. Tentu tatapan yang dimaksud, tatapan anu dimaksud di dieu mah tatapan anu saling menyayangi, tatapan saling mengasihi, tatapan penuh kasih sayang, tatapan penuh perhatian. Pan sok itu ningnya. Sok aya pelong-pelong antara orang yang dicintai dengan orang yang dicintai, pan sok aya. Pelong-pelong, pakiceup-kiceup di kajauhan. Nya dina film aya gitu. Ta eta teh lamun terjadina antara suami jeung istri, maka Allah ceuk dina ieu hadis nazarallahu ta'ala ilaihima nazara rahmatin. Ketika ada suami istri yang saling menatap satu sama lain, istri menatap suami, suami menatap istri dengan penuh kasih sayang, maka Allah akan menatap atau memperhatikan atau akan melihat pasangan tersebut dengan penglihatan yang penuh kasih sayang. Jadi lamun suami istri saling menatap penuh kasih sayang, maka Allah pula akan menatap suami istri itu dengan penuh kasih sayang. Kan maksudna dengekeun ya. Sing ngarti ya. Naon sudah keuntunganana ditatap ku Allah habis indina kitu. Maka maksudna kieu, di mana-mana suami istri papelong-pelong saling menatap satu sama lain, maka ku Allah Subhanahu wa taala eta jalma eta salaki jeung pamajikan bukan hanya sekedar ditatap, tapi Allah memperhatikan. Allah akan memperhatikan semua maksud, tujuan dan keinginan suami istri tersebut. Sakabeh kahayangna, sakabeh pamaksudanana dina rumah tangga, sakabeh cita-citana antara eta suami istri, insya Allah ku Allah bakal diijabah dengan cara suami jeung istri mau untuk saling bertatapan antara satu sama lain. Jadi salaki netep istri, istri netep salaki. Sok ingat bageula film si naon ngaranna teh? Lain film apa anu serigala teh no? Nah, eta sisi jeung digo eta teh alus lamun suami istri. Dipakelong-kelong tulis naon? Tuluy nyabak ieuna nih gitu. Istrina ge sarua nyabak, da eta digo jeung sisi baheula hanya kalau eta mah bukan suami istri. Kayak teh lamun suami istri mah alus pisan gitu. Iker ngobrol, diuk paduduaan, repeh we duanana trepeh sambil tersenyum sambil menatap. Kemudian suami memulai menatap sambil tangannya, ieu mah romantisnya lain, ieu romantis tangannya kieu senyum. Kemudian istrinya membalas, puntennya abieun, membelai pipi dan lain sebagainya dengan penuh kasih sayang. Tah eta teh cara kitu teh akan membuat Allah memperhatikan pasangan tersebut, suami istri tersebut. Memperhatikan nanti Allah malah hanya sekedar melihat, tapi Allah akan memperhatikan semua kebutuhannya. Allah akan memenuhi segala keinginannya. Allah akan mengabulkan segala cita-cita dan harapannya. Tak kudu daek muka salah kita molotot we jeung molotot. Aya beda atuh. Beda. Imam melihat nage, melihat dengan penuh kasih sayang, cinta, romantisme, itu penuh pengasih, penuh penyayang. Ai kapak ai cinta mah moal mungkin kapaksa. Nya, ikut dibiasakeun ieu teh geus jarang ayeuna mah. Ayeuna mah kalobana teh salaki teh dipelong ku pamajikan teh bolotot pamajikanana. Bari ngulak cangkeng dina takta.
bakat kuluhurna ku bakat pamajikan negara lah kasalaki nya awas ku bakat pamajikan negara lah kasalaki jadi kasalaki teh nama osok kok mulai melong nih keluar bola panona ge nya nah sebabna tadi teh bolotot kasalaki duit hese bolotot tanggal 10 Ramadan can pangmulikeun baju sestel-stel acan bolotot kasalaki bulan Ramadan mere resiko dapur sautik wae bolotot deui wah sagala rupa bolotot ngadenge tatangga geus pangmulikeun mukena manehanana can meuli mukena lebaran tinggal 3 minggu deui bolotot deui keneh wae lah beak we salaki tadi bolototan begung teu gede-gede tadi bolototan wae kade temenan ulah kitunya kade pamajikan ulah resep molototan salah kade ya salah kita matak begung kayak gitu arek ngagedean di bolototan leutik deui leheung eta masih keneh leheung bolotot tungkul aya anu bari bolotot wah bari nyangang wow bolotot di bari nyarita ka panau batur mah geus pangulikeun A B C D lebaran teh batur mah geus meuli japilus geus meuli kue geus meuli wah segala rupa dipapayan aya eta aya nu kitu aya nu kitu ade bisi aya nu kitu mungkin tatangga mungkin baraya mungkin di mana wae urang mangihan ulah diturutan eta mah cukup istighfaran naudzubillahi min dzalik ade hah suami nanti bang Toyib betul awas aya nu ekstrim tadi mah nu pangeulana hanya sekedar molotot nu kadua mah molotot bari amek-amekan nu katilu mah nya molotot nya amek-amekan wah berbagai macam barang-barang dapur saling berterbangan so eta aya bahaya teu meunang kade ulah kawas kitu teh ulah eta teh tidak akan mendapatkan ridho suami nu kitu teh bahaya jauh kana pi surgaeun jauh kana pi bahagiaeun jauh kana kriteria wanita solihah lamun masih kene aya wanita anu masih wani molotot suntak sengor tumpulang tampiling kanu jadi salaki kuduna kumaha kuduna kieu satu sama lain saling menatap dengan penuh kasih atawa sabalikna lain awe hungkul anu kitu teh salaki ge aya wah salaki ka pamajikan teh molototan salaki ka pamajikan teh nya molototan we gitu salakina yang manugala pamajikanana teu wanieu lain teu hayangeun pamajikan gitu wanieu dunya salakina molototan ka pamajikan teh sakalian naon ngaranna teh masakan amis teuing carekan masakan kurang uyah dicarekan dibolototan teu meunang eta teh sarua salah eta ge intina mah haruslah berkasih sayang sok itunya pokoknya mah kudu saling berkasih sayang antara suami dengan istri kudu ingat aturan tujuan awal bukankah kita dipersatukan oleh cinta manya ayeuna rek hiji silipas saya kade teu meunang eta teh sok terjadi terkadang mungkin bibi urang, mamang urang, nini urang, aki urang, tetangga urang, kadenge nanti di imah nanti gerbrong-brang we pas ya. Nya film mungkin eta contoh. Bae film mah kan ulah ditiru dina kahirupannya. Ngan eta dadat film teh dina kanyataan sabenerna. Dunya mungkin kanyataan eta teh terjadi oge di Cipicung, salaki anu kitu ka pamajikan. Aya, pamajikan anu galak ka salaki aya eta teh di Cipicung teh. Baheula ayeuna mah nya teu pati beda. Temenan. Kemudian kieu makna memperhatikan, makna menatap teh dengekeun, ieu penting. Makna menatap teh bukan hanya satu, ari tadi mah menatap teh memang secara langsung makna teh memang saling memandang satu sama lain. Makna yang kedua adalah menatap teh nazoro di dieu teh angzoro wa nazorot teh melihat di dieu teh bukan hanya melihat long lain gitu tapi nazoro di dieu mah angzorot di dieu mah nyaeta
saling memperhatikanana antara suami jeung istri. Sabab jarang kita beda jeung jadi kabogoh kene. Keur jadi kabogoh mah tos mam teu acan, tos ibak teu acan, geura bobo, biji teu damang. Nya, forma perhatian segala rupa kita perhatikeun. Eta mah keur jadi naon? Keur jadi kabogoh biasana teh anu bobogohan. Nya jadi perhatian segala rupa gitu. Terus mam teu acan, terus jam 8 siang teu acan, atuh geura mam bil teu damang hawatos. Terus ibak teu acan, geura ibak atuh hawatos, oh tiris wios teu tiris mah teu kadah ibak. Oh. Gusti ya Allah. Jadi perhatian eta teh kade. Lamun rek waktu buka perhatian kadenya buka teh teu wakan uang nu tiis-tiis ayeuna mah buka teh uangna eueut heula cai haneut nemena tepan neme aun neme segala rupa perhatian keur bobogohan. Ta eta teh justru tidak layak ai keur bobogohan mah. Tapi layaknya kapan? Layaknya ketika sudah dibingkai dalam ikatan suami istri. Lamun suami istri kakara perhatian. Salaki misalnya gering perhatian urang teh pangnaheurkeun cai supaya manina ku cai haneut pangnyokotkeun daharna di kaulaan. Perhatian itulah yang dimaksud tentunya, lain perhatian sebelum menikah. Berarti takut cara gitu urang perhatian ka salaki, salaki perhatian ka istri, maka insya Allah Allah ge bakal perhatian ka urang dengan memperhatikan semua kebutuhan urang ku Allah bakal dipenuhi. Bisa aya kieu ya, urang mah rumah tangga teh hayang ieu teu kacumponan, hayang ieu teu kajadian, hayang ieu can kahayang can kanyataan wae, can jadi kenyataan wae. Bisa jadi apa yang kita inginkan belum jadi kenyataan karena kita belum memperhatikan suami kita, karena istri belum perhatian terhadap suami, karena suami belum perhatian terhadap istri. Makanya Allah pun tidak perhatian. Allah kita perhatian ka urang, da urang kita perhatian ka salaki jeung ka pamajikan. Lebaran teu perhatian ka pamajikan teh sugan boga ka hayang mangolikeun baju cuek we. Teu sugan perhatian hayang mangolikeun mukena cuek we. Ulah kitu perhatian atuh kudu sekemampuan tentu saja nya ulah ngamaksakeun. Ada abi mah kadugana ka pamajikan teh ngan kur bisa meurikeun mukena, ngan kur bisa merhatikeun mukenana wungkul jeung bajuna sasetel jeung sendalna hiji lebaran teh. Teu bisa kaos batur 5 setel 6 setel batur mah nya kantongna nya alat kosmetik na pangmulikeun jang lebaran hungkul eta teh bisa abi mah bae kemampuanna sakitu mah nya geus sakitu rek dikumahakeun deui. Kan ulah lamun bisa tapi padahal maneh teh boga kemampuan untuk memperhatikan istrinya tapi tidak dilakukan, atau padahal istrinya teh punya kemampuan untuk memperhatikan suaminya tapi tidak dilakukan, tak etan salah. Jadi sekali lagi ya hadis tentang keutamaan saling memperhatikan antara suami dengan istri. Maknanya adalah yang pertama saling menatap suami dengan istri dengan penuh kasih sayang. Yang kedua maknanya adalah saling memperhatikan kebutuhan satu sama lain. Ya seperti halnya kabogoh jeung kabogoh ayeuna sok bobogohan kan silih perhatian. Nah maka itu pula yang harus diterapkan ketika sudah berumah tangga. Dengan cara itu nazarallahu ta'ala ilaihi ma nazra rahmatin. Maka Allah akan memperhatikan kedua orang itu atau pasangan tersebut dengan cara memenuhi berbagai macam kebutuhannya. Eta nu kahiji keutamaan